Gandeng kehed bisi kadengean ku si Ipina maneh teh sok diomongeun wae ah. Teu mawa aing rokok mah lamun bako mah aya erek bako. Udang bae sia da aing malah nganter molor ka dieu sia teh. Sunda endah ku budaya ngajamurnakeun kasenian. In, panitia kieu bawa-bawa areuweuh itu ieu teh. Oh, berenang euy teh mah tinggal we ka itu ya. Ya, kamu tempo. Tarik iseun pisan ieu teh. Cek, cek. Nah, kamarana ieu teh mitari iseun kieu? Tah barudak geuning araya ka dieu. Naon wi, puguh ece ge sorangan. Si Neneng can balik sakola. Ceu na ieu keur naon yang harapan basong baskom kosong eta bari hulang-hulang kitu. Puguh ece teh teu boga dahareun wi, hayang nyieun dahareun tapi teu nyieun naon. Naon we atuh ceu dahareun mah nu bisa digayem lah. Ari aci mah aya ieu teh tapi teu nyieun naon nya. Ah, jieunkeun naon atuh ceu goreng sok-sok. Ceu na jalma nu kadaraya ceu. Eueuh aya ge Mang Ajo tuh di ditu dina papang ge. Aduh, Cin, Mang Ajo miheulaan urang ka dieu kolot-kolot oge. Heuh buah-buah ngadeukeutan ceu ceu we meureunnan euy. Gandeng kehed bisi kadengean ku si Ipina maneh teh sok diomongeun wae ah. Oh, gandeng Cin, padu jeplak wae maneh ngomong teh. Jik, pan heueuh we nek naon atuh ka dieu. Geus geus jika ditu samperkeun tuh. Anjir, euy ceu ka urang mah setak prongos euy nu sieun. Maneh mah tuh udah sok diomongeun wae sakolot teh sok helek. Heuh naon Cin Mang tempo daripada si Ece ngamuk. Oh iya pieu Mang pikir ya. Saha we saraya nu buntrak kitu euy di belah ditu euy. Anjir tuh tuh we Mang Ajo di dieu keur nyenge sorangan deh tuh. Oh, tuh na keur naon nih sorangan di dieu. Teuing puguhan nih. Mang na keunaan di dinya Mang. Aing geus nelanca gawe maneh teh ningali sawah, tapi aing laleulesan we lah cicing we heula di dieu ya. Mang, nempo sawah atawa nempo si Ece ya teh Mang sing puguh atuh Mang ka urang mah ngomongna Mang. Heeh, Mang urang ge mah bebeja ieu ka si Ibi mah ai boga maksud mah. Maneh bebel sia mah sok diomongan wae sagala teh puguh aing keur di dieu teh. Ah iya tuh meureun Mang, saududan we mah yeuh. Saparahang sungut Mang. Aya meureun euy hayang ngaroko ya. Geus teu Sia mah teu kaop aing keur tenang. Ih, teu kaop panggilan menta we jeung menta ka aing teh. Nah sia kira merena ka aing kan menta jeung menta we hayu. Pan amang ge apa meureun? Menang ududeun teh urang teh kuat kudu digawe heula di amang. Oh, kuat ya Mang tuh lah aing sok parahang san sungut ya tong ulah sok pelit teuing Mang ya aduh hayang udud. Teu mawa aing rokok mah lamun bako mah aya erek bako. Nu penting mah ngebul we sungut mang atuh lah. Naon we atuh sok. Nah, budak teh pimalangan pisan wayah kieu can balik wae geus burit. Maka mana mah Ajo? Ayo ka mana? Teuing urang ge biasa buat ke cai pas urang ka dieu. Eueuh teh kawan. Balik meureun. Bukan teh gawe euy di sawah ada nangtung urang sawah gasan euy. Sia mah sawah yang tidak hareun maneh deui kuat kawegah kitu sia mah sok aneh. Kumaha Ajo tuh? Mang, nah Mang geus di mana luas-luas wae? Bos, belah ditu ningali cai nu belah ditu tuh. Ah, geus nempo si Ibi meureun di dapur tadi dinya. Sia masuk kamar karep aing nyarikan. Mang, jangan nama orang isukan mamang euy moal bisa gawe di nu amang mang euy. Sawah nu inung urang kaurugan deui mang euy. Atuh ari kitu mah geus si Kowi heula tuh sorangan wi. Bung mang aing eueuh batur mah ah. Pan ke di baturan ku urang wi. Lah amang masuk terawara sok luas leos barang gawena abong di nu sorangan. Atuh sapinuhna gawe ku aing lah aing moal ditah maneh meureunnan. Oh, damang nu urang oge paling oge sapoeun meureunnan beres sapoe ge mang geus tungguan heula mang lah. Wah, aing mah teu ngajamin cin ka maneh mah. Pagawean sakitu beres sapoe paling gawe ge maneh mah sarena galangan sawah geura sok. Ya, wi boro-boro di nu manehna di nu aing ge nu geus puguh di buruan tarawara si mocin mah wi. Ulah sok ngamaido kana tanaga mang, amang bisa maco bisa tandur teh da ladang aing eta teh mang sok segala teh. Ada di buruan ku aing da aing malini gotong royong ari sia. Atuh da amang mah sok aya we dicacapekeun teh. Sok ngahina we kana pagawean. Lain ngahina kana pagawean we atuh we ieu mah. Ari pigawean ngabadag gurowak-gorowok ka aing amang mah ari geus. Anggeus sok ngamaido. Da capek gawe teu kapake nya cin urang mah kitu tah. Heeh, buaning we urang sok bingung urang mah. Ayo manjang sia makanan naon teh terus we dijieun masalah. Cua atuh da aing geus kitu da digawean ku digaweanana tapi eueuh tarimana amang mah teh da. Duh cin, si Ibi teh keur nyieun hak haneun teh. Geus asak can. Duh, aing atuh udah leutik si kayak gitu tuh. Anjing tempo kumaha atuh juga Nah, itu. aing mah roream lah. Eh, hak haneun buruan. Heeh, kan bae. Iya. Nah, ieu teh combro lain. Cenah padu arasak we. Nah, ieu teh budak teh can balik wae nya. Kiraku tuluy ulin mah. Kupang heula si Ece nah kenaan tuh barang gawe teh bisa uyak-uyak. Cak, nanya naon atuh nu puguhna, Cak? Lah cin teuing nyieun naon atuh ieu teh. Nu penting mah aya dahareun we lah, nu penting asak. Oh, halus Cak geuningan eta mah combro lain, perkedel lain, Cak. Heeh, nyaho lah padu asak we. Cak, nasi neneng wae ge can balik wae, Cak. Puguh heeh, ece ge melang cin tara-tara wayah kieu can balik wae. Lah, paling ge meureunnan ka babaturanana, Cak, sok ngarala tiwu si neneng mah, Cak. Heeh, meureunnan. Ngan osok melang we cin ari kolot mah. Cak, geus aya nu asak can, Cak euy, urang hayang. Kehed maneh mah meuni sok ngababarikeun pisan atuh. Atuh da maneh geus kumerot ya urang nih hayang san barang dahar ya teh. Heeh, engke jig diantaran ku ece kana papangge. Oh, atuh Cak, ari kitu mah urang balik deui atuh lah. Duh, can arasak euy. Duh, si anak kalah molor atuh wi. Ieu teh ngangengong ngobrol jeung aing cin ka alas teh molor atuh. Lain cecak atuh mang guru bageun teh kadinya ka handap mang. Ai maneh di mana cin? Tah urang geus nanyakeun pidahareun mang ka si Ece tapi can asak euy. Aya pohara sia kana barang hakan sih. Udang beuh sia teh da aing mah lain nganter molor ka dieu sia teh. Naon cin? Mana bisa Ah, geus asak can? Acan sia kalah molor Iya, atuh. sugan teh geus mawa ka dieu atuh. Mau bawa mobil sia. Ayo pisan aing tunduh. Kayak ku si Ece diantaran ka dieu cenah. Aya malaleundeukkeun sia rabatan nu kalalaparan deh. Nya omang da urang mah euy ari barang tadi mah batur teh meuni sok ngeunasan mang. Ek teu ngeunah kumaha sia mah tinggal amna teu ngamodal. Pan eta tah mun matak jadi ngeunah nama ku teu ngamodal teh ya. Ah, atuh ari kitu mah matak sia geus cin tong nganyang ka imah aing ari kitu mah. Nah, nah. Nah ira urang nganyang ka imah amang sok disuguhan. Bener pisan cin eta cin. Tuh, iraha aing di suguhan gitu. Biasa ge taranya. Paling ngecen teh we heuh. Suguhan Eta gitu. siapan ku ibi aing sok disuguhan tara teh ku aing. Oh, da eta mah ku si Ibi lain ku amang. Suguhan atuh aya opak-opak atuh cin. Heeh. Paling ngecen teh we na deket kokopan domba geuningan di dinya tah. Matak hirup sia mah teu barokah ngaleungit we rezeki ti aing babang. Teu mah ngai dileleungit mah da Icin teh mah moal dileleungit da. Heeh, bener gitu di suguhan Icin teh hungkul nya. Heeh. Mang, kalapan Mamang di girang si teang can, Mang. Oh, heueuh Mang. Urang hayang dawegan ya. Isukan mah ngalah di itu ah, di tangan Mang di itu. Ya, sia mah eta yang ngaleungit rezeki aing. Tapi aing mah jig wae, aing daek mah sia naraek ka ditu. Cin, sia daek teu naek na? Oh, paling engke lah urang geus eta geus beres di sawah ge ka ditu Mang teh jeung urang. Eh, daek teu naek na sia? Heeh, ke maneh ka ditu urang nu nganter maneh gitu ka ditu tah. Ah, sia mah. Ya, saria mah angger we butuh rezeki aing. Ah. Beda ge kalapa tuh Mang, daripada beak ku monyet mending geus ku urang mah, puguh-puguh jadi ibadah ku urang mah. Daripada ku sia mending lemok monyet. Biar Cin, kadangnya ku sia. Oh, matak oge buhan ini. Geus we Mang anggap monyet we atuh si Mocin ai meh dibikeun. Oh, gitu tah aing anggap monyet. Sia aing ngomong teh goblok sama sok ka mana wae. Ieu barudak geus asak. Heeh, Ceu euy, urang mana ti tadi meni kumerot ieu teh, Ceu. Heeh, kop ieu. Ngeunah jeung sambel goang dicocol. Oh, tapi Ceu lah. Oh, ngeunah mah Ceu jeung jeung remes cengek, cengharang ye. Bro Cin. Heeh, kop. Ceu, tapi Ceu. Kop, kop. Ari Mang Ajo ka mana, Cin? Aduh, mana geus teu poho Ceu ka Mang Ajo mah. Antep atuh Ceu, meh ingat-ingat teuing ka Mang Ajo. Lain kitu maneh teh kehed karunya sina barang dahar sok kamarana wae ah. Cin, mani pahatosan pisan si Ece ka Mang Ajo mah dinten ayeuna euy. Kan tenan puguh ning wi. Lah, maha maraneh we kehed. Eh, Ceu. Iya, giliran barang akan mending geus teu inget ka aing. Kan kurang tadi ditanyakeun Mang ka si Ece. Heeh, Mang, amangna eueuh euy, kemana tuh luas-luas wae. Cek ka sana tuh aing we. Oh, Baik da tadi ge ngagoler amang. Goreng naon ieu? Nyaho lah, penting mah aya we emang dahar lah. Goreng aci Mang gitu. Makasih euy. Ini siga sana rapat nang hayangan ya Mang nya. Rapat sungut sia goblok ame teu gandeng wae.